Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dahu. Jadi ikhwatul iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah urang sadayana masih kena dipapari kesehatan tur kasempatan ku Allah. Dugi ka urang sadayana tiasa deui kempeng ngariung kalayan pamaksana anu mulia sejak ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu nabihan pangawruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan nangrupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salamina maparin manfaat salamina ngabimbing ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikaridok Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina wengi nu ayeuna urang ngalajengkeun ngeunaan adab atanapi tata cara talqin. Kamari atas punya nu kahiji yang hareukeun jalma nu bade maot ka arah kiblat. Kada tah ulah hilap tah. Dilingke urang ngalaman sing emut. Nu kadua melirihkan suara pada waktu talqin. Naon ngalirihkeun teh? Alaunan lah nya tong gorowokan Bu. Nu katilu naon? Dostacan katilu acarnya. Nu katilu ayeuna Bu cukup satu kali apabila yang ditalkini itu sudah mengucapkan naon? La ilaha illallah atau memberi isyarat bungeuk misalkan, kecuali yang ditalkini mengucapkan lagi omongan yang lain ngalantur deui nyarios ka mana meni deui Bu tah kakara talkinan deui. Hal ieu dumasar hadis riwayat Imam At-Tirmidzi wa ruwiya an Ibnul Mubaraki diriwayatkeun ti Ibnul Mubarak annahu lamma hadaratul wafatu saestuna nalika mantelna ya nah Bu bade ngantunkeun ja'ala rajulun yulakinuhu maka nawitan hiji pamagetna mentalkininya ku kecap la ilaha illallah wa aksara alaihi dan ia terus menerus memperbanyak kalimat tersebut. Hayo turun utah ya nakinan teh wa aksara alaihi dan ia memperbanyak terus menerus kalimat tersebut kalimat la ilaha illallah. Faqala lahu Abdullahi maka Abdullah bin Al-Mubarak berkata kepada laki-laki itu, idza qultu marratan jika aku sudah mengucapkan satu kali fa ana ala dalika maka aku tetap dalam pendirian seperti itu selamanya. Tapi malam atakallam bi kalamin selama tidak mengucapkan kalimat yang lain. Jadi nalika terus mengucapkan la ilaha illallah cekap kajabi upami mengucapkan kalimat sejen emutan deui kita kitu Bu. Lainna naon jalma nu sakarat teh kondisi jeung kaayaanana keur ya weureu teu puguh rarasaan, teu puguh pikiran. Ayeuna ku urang dihantem terus-terusan sina ngucapkeun la ilaha illallah atuh beuki cukup we la ilaha illallah. Lamun teu aya kana respon kakara la
maka cekap gitu buta. Sabab di dia saur Ibnu Mubarak gitu. Jika aku sudah mengucapkan satu kali, sungguh aku tetap dalam pendirian selama aku tidak mengucapkan kalimat yang lain. Hadis riwayat At-Tirmidzi dina kitab Tuhfatul Ahwadi jilid katilu halaman 5 Kata butahnya, dalil cukup satu kali apabila yang ditalkini itu sudah mengucapkan la ilaha illallah atau memberi isyarat, tapi dengan catatan selama tidak mengucapkan kalimat yang lain. Talqin dengan membaca surat Yasin. Kumaha numutkeun kailmuan maparin atanapi mengajarkan talqin dengan surat Yasin. Pertanyaan, bolehkah membaca surat Yasin bagi orang yang hampir mati? Jawab. Telah diterangkan di atas bahwa mentalkini itu hanya dengan bacaan la ilaha tuh hijita. Jadi buka keterangan kamari lakinu mautakum la ilaha illallah. Oleh karena itu, baik sekedar membacakan atau mentalkini dengan surat Yasin sangat tidak sesuai dengan sunnah Rasul. Sabab mau diparentah ku Rasul mah talqin teh ngucapkeun la tujuanana kenaon? Sangkan akhir ucapan jalma nu rek maot teh la ilaha illallah. Maka engke dina hadis anu sahih aya jaminan dakhalal jannah. Ngan aya katerangan siga kieu, aya dalil, aya hadis siga kieu. Mengenai kedudukan hadisnya sebagaimana di bawah ini. Ada hadis sebagai berikut, Bu. An Ma'qil bin Yasarin, dari Ma'qil bin Yasar. Qala anjeunna nyarios, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam sasauran, iqra'u Yasin ala mautakum. Saur Nabi teh bacakeun ku anjeun surat Yasin ka jalma anu keur nyang hareupan sakaratul maut di antara aranjeun. Ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Ahmad hiji, dua ku Abu Dawud, nu katilu ku Imam An-Nasai, nu kaopat ku Ibnu Majah, nu kalima ku Imam Hakim, nu kagenep ku Ibnu Hibban, sarta nu katujuh ku Ibnu Abi Saibah. Seueur bu ya muharizna. Jadi riwayat-riwayatna seueur. Mung kata bu ya, sok sanaos seueur riwayatna, tapi hadis ieu kalebet kana hadis gorib. Artosna hadis gorib teh hadis ieu mung diriwayatkan hanya satu jalur. Satu jalur periwayatan dimisalkan ti luhur ti sahabat tabiin, tabiut tabiin mung hiji. Jelas sok di urang ngaoskeun ya. Agar lebih jelasnya, marilah kita perhatikan kedudukan hadis tersebut. Pada sanas hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal terdapat kedoifan. Pertama, Abu Usman dalam kurung bukan An-Nahdi. Karena kalau Abu Usman An-Nahdi rawina sikot kuat. Tapi di dia Abu Usman unggul, Bu. Rawi ini majhul. Majhul tidak dikenal oleh ahli hadis. Saha jalmana, orang mana asalna, kumaha kaayaan, naon gitu tabiat jeung akhlakna. Itu tahu. Lamun teu naon gitu teu diketahui jelas bahwa eta jalma teh adil, jujur gitu, amanah, maka para ulama bakal
nyatakeun eta rawi teh teu siqot, teu kuat. Lalu ia menerima dari bapaknya. Tentu saja jika Abu Usmannya sendiri majhul, apalagi bapaknya. Itu betul. Dan tidak ada rawi lain yang dinyatakan pernah menerima hadis dari Abu Usman, bukan An-Nahdi, selain Sulaiman At-Taimi, ya, At-Taimi. Jadi Abu Usman ini dhaif. Dengan demikian pada sanad di atas ada dua orang rawi yang majhul. Pertama Abu Usman, yang kedua bapaknya. Kita butuh kedhaifan anak dina riwayat Imam Ahmad. Kedua, Sulaiman At-Taimi mudallis. Terang mudallis, Bu. Mudallis teh naon? Jadi ya orang segalanya. Sulaiman At-Taimi mudallis dari Al-Hasan, hadis-hadis yang tidak didengar darinya. Jadi Sulaiman At-Taimi misalkan narima ti guru dina riwayat dina sanadnya. Padahal Sulaiman At-Taimi tidak pernah menerima dan mendengar hadis dari gurunya tersebut. Siga abdi ngaku ngaguru ka misalkan, tapi abdi teu pernah ngadangu, abdi teu pernah gitu Bu dengan guru abdi gitu. Padahal abdi teh ngaku berguru kepada si A, padahal tidak pernah bertemu dan mendengar. Bisa diterima moal bisa. Tah ibu keterangan siga kieu tiasa ditinggal dina kitab Tahdzibut Tahdzib jilid ke-12 halaman 13 Bu. Sareng tiasa ditinggal dina kitab Mizanul I'tidal jilid ke-11 halaman 212. Bili-bili penasaran kusim kuring dicantumkeun bukti-bukti naon anu dicantumkeun dina ieu makalah. Gitu ya pula. Apalagi pada sanad ini ia dinyatakan menerima dari Abu Usman yang majhul. Itu tak komo kerma Sulaiman At-Taimi mudallis, ayahnya dulur teh Abu Usman majhul, bapaknya juga majhul, tidak dikenal majhul teh. Tadina riwayat nu kadua aya tambahan kadoipan nyaeta Sulaiman At-Taimi mudallis, teras Al-Hasan oge Abu Usman naon dari teh majhul, kemudian mendengar dari ayahnya juga majhul. Itu buta. Apalagi pada sanad ini atasnya hadis riwayat Abu Dawud pun, ayeuna riwayat Abu Dawud. Tadi riwayat Imam Ahmad. Ayeuna riwayat Abu Dawud sami Bu. Dhaif dengan kedoifan yang sama. Saha? Abu Usman, ayahnya, kemudian ada Sulaiman At-Taimi. Itu buta. Dina riwayat Imam An-Nasai, Abu Dawud berarti. Ayeuna hadis riwayat An-Nasai lebih dhaif lagi. Karena di samping terdapat kedoifan yang sama dengan sanad Ahmad dan Abu Dawud, itu buta. Pan tadi teh Ahmad meduanya, Bu, Abu Usman dan ayahnya. Rawi ini majhul, tidak diketahui. Nu kadua dina riwayat Abu Dawud mah di samping ada Abu Usman dan ayahnya katambahan saha Sulaiman At-Taimi, dia seorang mudallis. Jadi mudallis makin siga tadi Pak abdi ngaku berguru kepada si A, padahal tidak pernah mendengar hadisnya, tidak pernah menerima hadisnya. Atau kadang-kadang kieu Pak disebut mudallis teh abdi gaduh guru. Abdi misalkan sikot guru abdi dhaif,
Eta teh biasana mudalis mah dipikeun beta nu dhaifna teh supaya terlihat hadis ini sahih. Kasih ka kitu. Ya. Ini disebut mudalis teh seger Pak. Ngan diterangkeun kumaha ka hartos gitu. Ya. Nah, ayeuna lajengkeun dina surat dina riwayat An-Nasa'i lebih dhaif lagi. Karena di samping terdapat kedoifan yang sama dengan sanad Ahmad dan Abu Dawud, pada sanad ini Abu Usman tidak menyebut abihi. Ya, jadi Abu Usman kan tadi Abu Usman menerima dari ayahnya. Di riwayat Ahmad sareng Abu Dawud mah tadi riwayat An-Nasa'i mah abihinya dibuang. Ieu contohna mudalis teh. Karena ayahnya dhaif akhirnya dibuang langsung weh disandarkeun ka jalmi anu aya di luhureun bapakna. Jadi bapakna napi ti saha? Gitu tah? Atos teh. Jadi abihinya dibuang ayahnya tetapi langsung menyebut Makil bin Yasar dengan tujuan supaya kelihatan sanadnya sahih. Demikian hadis seperti ini disebut hadis mudallas. Tadi riwayat An-Nasa'i. Jadi seperti kada iparna. Urut. Dina Ahmad mah dua dana mudalis, Abu Usman dan ayahnya. Dina riwayat Abu Dawud mah beriji dua saminya. Dina riwayat An-Nasa'i tilu Abu Usman, ayahnya Sulaiman At-Taimi. Dina riwayat An-Nasa'i Abu Usman kan tadi menerima dari ayahnya. Tah ayah nanti dipikeun itu. Langsung we kepada Makil bin Yasar. Jadi ini pikeun ieu. Berarti ieu munqati hadisna terputus. Ya. Ieu leuwih parah deui ieu. Kitu buta. Eta dina riwayat saha An-Nasa'inya. Hadis riwayat Ibnu Majah lebih dhaif dari hadis riwayat An-Nasa'i karena selain terdapat kedoifan yang sama dengan sanad-sanad yang sebelumnya, pada sanad ini ada rawi lain yang riwayatnya dhaif, yaitu Ali bin Hasan As-Sa'di. Opat kadoifan anak Imam Bukhari. Al-Abbas Mus'ab Al-Marwazi menyatakan pada awalnya Ali bin Hasan bin Sakik adalah orang yang paling hafal, paling hafal terhadap hadis-hadis riwayat Al-Mubarak ini. Kemudian ia menjadi orang yang berumur lanjut yang dhaif dan tidak mungkin lagi membaca. Dan seringkali ia meriwayatkan hadis kepada setiap orang 2 hadis dalam kurun 1 hadis dengan 2 periwayatan yang berbeda. Padahal hadis itu diriwayatkan ku sajalan, tapi neku sabab geus pikun tos sepuh pisan, akhirna nalika ngadugikeun nalika ngajarkeun teh menggunakan 2 sanad. Tah Bu, eta bukti kadoipanana saha Ali bin Al-Hasan As-Sa'di. Teruskan Bu mana? Taya tinggal Bu referensina perujukanana marojina tinggal dina kitab Tahdzibul Kamal jilid ke-20 halaman 373 halaman 374. Tapi Pak kapayun dah mudah-mudahannya aya rezekina abdi teh hoyong manggaleun kitab-kitab ieu anu kararinya untuk penelitian ya. Kenapa bapak-bapak ayeuna ibu-ibu teu tiasa macana teu ngartos. Ibunya tomborora maca kitab nadi geus diterjemahkeun bae can kahartikeun eta. Itu punya. Hadis terakhir Bu, hadis riwayat Al-Hakim dhaif dengan kedoifan yang sama. Demikian pula hadis riwayat Ibnu Hibban dan Ibnu Abi Saibah dengan kelemahan yang sama. Itu buta. Ilmu nyasa mah ke orang-orang gambar sanadna Bu, skema sanadna. Kesimpulan, meskipun banyak muhoriznya, muhoriz Bu yang meriwayatkan,
Ketujuh riwayat di atas sangat dhaif karena sanadnya tidak saling menguatkan seluruhnya, melainkan jalan yang sama. Jadi ti luhur teh sarua tapi ka handap teh. Lamun beda mah ada kemungkinan ieu dhaif. Cuma ieu kedoifannya misalkan ringan. Tak bisa jadi engke yasuddu ba'duha ba'don, saling menguatkan satu sama yang lain. Nu tadina dhaif bisa jadi naik jadi hasan. Tapi ieu dengan sajalur rek nguatkeun kumaha. Sehingga tidak ditemukan sahih ataupun muttabi keterangan lain yang membela kedhaifannya. 2. Membacakan surat Yasin kepada orang yang sedang menghadapi sakaratul maut dengan tujuan apapun adalah pekerjaan yang bid'ah, bertentangan dengan sunnah, bahkan sesat dan menyesatkan. Naon sababna? Sabab panu diparentah ku Nabi mah lakinu mautaku. Nu rek maot mah ditalkinan teh ku la ilaha illallah. Enak ku surat Yasin beuki panjang kan. Keur majalma teh sakaro, naon sakaro teh? Mabok weureuh, teu puguh rarasaan, teu puguh pipikiran, katamah kudu ngabandungan surat nu kacida panjang. Kitu betah tos we urang malaksanakeun dumasar hadis anu sahih, dumasar parentah Nabi, nalika bade aya jalma anu maot Bu, ya nalika jalma bade maot, maka urang mung nalkinan ku lafaz la ilaha illallah. Kumaha Bu jaminanna ti Nabi lamun aya jalma nalika rek maot ngucapkeun la ilaha illallah? Tah ieu fadilah orang yang ucapan terakhirnya la ilaha illallah telah disyariatkan bagi seorang muslim apabila ada seseorang yang sudah mendekati kepada ajalnya agar ditalkini dengan kalimat la ilaha illallah. Sebab bagi orang yang mengucapkan kalimat tersebut pada akhir hayatnya akan menjadi tanda bahwa ia termasuk ahlul jannah. Ahlul jannah teh penghuni surga. Naon dalilna? Ieu tah. An Mu'adin qala, dari Mu'ad ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos sasauran, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Sing saha jalma anu akhir ucapanana teh la ilaha illallah, maka eta jalma bakal asup ka surga. Aya jaminan ieu. Ya, malam Yasin aya jaminan. Keur mah hadisna dhaif, yang kedua tidak ada jaminan. Nalika nalkinan kula ilaha illallah hadisna sahih, kemudian ada jaminan dari Nabi sing saha jalma anu akhir ucapanana la ilaha illallah, maka eta jalma bisa dipastikeun bakal asup ka surga. Itu Bu gampil Bu ngucapkeun la ilaha illallah nalika sakaratul maut. Gampil pan kamari dalilna aya. Ya ieu mah kakek kamari atuh aya teh ti sok aos deui. Aya teh aya dalilna kamari. Ida askolat mardokum, apabila orang yang sakit di antara kamu ya pala tamaluhum biqauli la ilaha illallah, maka janganlah kamu menjadikan atau membikin mereka jemu dengan perkataan la ilaha illallah. Walakin lakinuhum, tapi talkinan cenah maranehanana fa innahu lam yuhtam, sabab ya
hanya orang-orang munafik yang akan merasa berat untuk mengucapkan bacaan tersebut. Ikan urang mah insya Allah. Nah sababnya, sabab sudah terbiasa menghiasi ucapan kita, ya. Sok dina sholat seberapa kali cekap gitu. Ya, kamari pan atau dina sholat. Terus dina naon deui kamari teh? Reng sewudu kan asyhadu alla ilaha illallah. Naon deui? Naon deui Bu? Nya kamari dina tasawuf. Ya, dina sholat mah. Terus reng se sholat, reng se wirid anu saun Nabi mah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 kali. Maka digenapkan menjadi 100 dengan mengatakan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tuh, berarti sadinten seberapa kali? 5 kali kan wirid teh. Terus naon deui? Nalika reng sewudu tadi kan? Jadi dina salat nalika tasawuf Bu. Terus reng se salat nalika wirid sarta dina nalika wudu, nalika adan, nalika imam muadzin ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah, maka kita mengucapkan kata-kata yang sama asyhadu alla ilaha seberapa kali sekali ada? 2. Sadinten seberapa kali ada? 5 kali, 10 kali. Jadi langkung ti seberapa puluh kali? Langkung ti 30 kali. Jadi ucapan la ilaha illallah ini sudah terbiasa. Ya, kita ucapkan dalam keseharian kita. Matak saun Nabi oge ngan jalma-jalma nu munafik nu bakal hese ngucapkeun la ilaha illallah. Kitu meureun? Kitu meureun? Kitu sanes meureun. Kitu Bu tamang meureun da puguh ieu kasawan ti Nabi. Kitu nya. Mata tadi kan dianjurkan, 1 melirihkan suara, yang kedua kalau sudah mengucapkan atau berisyarat cukup dengan 1 kali, kecuali kalau mengucapkan kalimat lain kakara emotan deui tak kitu buta. Ya. Jadi memang Nabi mengajarkan kepada kita ketika mentalkinkan dengan bacaan yang sangat pendek yang akan mudah diucapkan oleh setiap mukmin, kecuali orang-orang yang munafik. Tak ada yang lamun ke ibu hese berarti tanyakeun aya kamu nafikan dina diri itu. Gitu we. Kalau mun hese berarti aya kene kamu munafik. Naon di atasna Bu? Kade bisi aya ciri munafik. Naon Bu ciri munafik teh? Ida hadasa kadaba lamun nyarita bohong. Itu Bu, maka ku sabab nyarita bohong wae, maka kita ngucapkeun la ilaha illallah bohong deui Bu. Wa ida wa'ada ahlafa lamun janji sok sulaya nya janji dalil. Terus wa ida tumina khona sarta lamun diamanatan sok ya. Tak kitu Bu, eta bakal nyababkeun urang hese. Sok sanajan urang teu kaasup munafik, tapi ku sifat-sifat munafik nu aya dina diri urang teu mustahil bakal ngahalangan urang, bakal nyusahkeun urang ngucapkeun la ilaha illallah nalika akhir hayat. Tak diajar teh ayeuna lamun nyarita tong bohong gitu meureun. Lamun janji harus dipati, lamun diamanati harus amanah. Gitu ya Bu. Bu yakin Bu? Bakal gampil nalika akhir ayat ucapkeun la ilaha illallah insyaallah bakal gampil insyaallah. Anu tadi penyakit kamunafikan harus dihilangkan ya punya eureun bohong
Terus naon? Eureun janji entong. Nya, eureunnan janji lamun tidak ditepati. Jika musakira namal bisa ditepati mending tong janji gitu we ulah nya. Tayuna lamun urang diamanatan wayahna sing amanah. Ulah jadi jalma-jalma anu hianat. Itu buta. Tayeu jaminan ti Abi lamun jalma ngucapkeun la ilaha illallah di akhir hayatnya, akhir ucapannya, maka dijamin bakal asup ka surga. Di dalam hadis lain riwayat Muslim dari sahabat Abu Dzar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Ma min abdin qala la ilaha illallah tsumma mata." Teu aya hiji hamba oge anu ngucapkeun la ilaha illallah saparantos ngucapkeun la ilaha illallah terus maut illa kecuali pasti dakhalal jannata eta jalma asup ka tubuh. Jadi dipaparin jaminan ku Nabi dumasar paranta Allah tangtosna yen keur jalma anu nutup kahirupanana akhir ucapanana la ilaha illallah maka tos dipastikeun eta jalma bakal asup ka surga. Gitu Bu. Patarosanana kana neraka heula teh. Ya gitu bener. Saun Nabi teh jalma anu akhir ucapanana la ilaha illallah pasti asup ka sawarga. Ngan patarosanana jaminan eta teh naha langsung naha nyimpang. Deui karena amal masing-masing ke ngantos aya jaminan. Pokona mah sakumaha lila dina neraka aya jaminan hiji waktu mah bakal ka surga. Sabab kalimah tauhid la ilaha illallah menghiasi ucapan orang tersebut ketika akhir hayat. Nah, gitu buta. Ada ya, cenah usah keun bae lah teh ibadah oge, keun bae tara ngajigin penting la ilaha illallah we akhir hayatna. Nya. Berarti calon sawarga eta teh duka nyimpang heula ka neraka duka teh. Nya Bu. Ayeuna jalma ngucapkeun la ilaha illallah akhir hayatna tapi salami hirupna midamal amalan-amalan pinarakaeun nya wayahna kan neraka heula. Jadi awas Bu, jaminan seperti ini jangan membuat kita terbuai. Ya, jangan kita menjadi orang yang dinina-bobohkan. Seolah-olah kita dapat dengan tenang melakukan berbagai macam ibadah tanpa bersegera. Dari jaminan ieu tak ulah jadi naon. Nya ulah jadi santai we da jaminan. Nu penting malah ilaha illallah we akhir hayatna. Tah eta kade bisi jadi salah arti ya. Justru urang mah kumaha carana sangkan urang bisa ngucapkeun la ilaha illallah di akhir hayatna. Oh berarti kalimat itu harus sudah terbiasa diucapkan oleh kita dalam kehidupan kita. Jadi urang teh ulah dina ibadah-ibadah, dina salat, dina wirid, dina syahadat, nalika ngajawab adat ulah eta unggul. Nalika urang keur nyalse, nalika urang teu aya gawe sok hiasi. Ucapan kita dengan lafaz jalalah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astagfirullah, la ilaha illallah. Terus eta teh Bu. Mudah-mudahan Bu nya nalika urang tos terbiasa. Jadi tidak harus berpikir deui kudu tos biasa ieu. Ya, siap punya? Siap Ibu jadi pangeusih sawarga? Anu mana? Nu asup langsung anu nyimpang. Hoyong langsung punya nya. Berarti ti ayeuna biasakeun tebihan amalan-amalan nu bakal jadi sabab urang nyimpang heula kana neraka. Itu buta. Memang laras ya jaminan.
Adapun bagi orang yang mentalkininya, bukan majalmi nunalkinan ya, tentu saja ia telah melakukan amal yang sesuai dengan sunnah Rasul. Kengeng pahala, kengeng sabab ngalaksanakeun naon anu diparentahkeun ku Rasul. Nalika jalma akhir hayatna bisa ngucapkeun la ilaha illallah tepi ka aya jaminan surga, maka keur jalma nu ngajarkeunana oge tantosna aya pahala. Sabab eta jalma boga jasa tepi ka jalma bisa ngucapkeun la ilaha illallah di akhir hayat. Nah, gitu Bu. Ngan cenah usah jaminan naon teu diterangkeun ku Nabi. Ngantos pasti nalika ngamalkeun ngajarkeun naon nu diparentahkeun ku Nabi pasti bakal kengeng pahala. Ngan teu dijelaskeun secara rinci pahalana ku Nabi. Nya itu diterangkeun rinci mah Bu hartos entong. Ulah tambahan ka jaminan keur jalma nu nalkinan oge asup ka surga teu aya. Da ieu mah jaminan ti Nabi mah keur jalma anu ngucapkeun la ilaha illallah di akhir hayatna, maka dipastikeun eta jalma bakal jadi pangasih sawarga. Mudah-mudahan ulah ya urang nalika ke nutup kahirupan urang di dunia kusabab urang tos biasa ngucapkeun la ilaha illallah, mudah-mudahan Allah maparin kagampilan ka urang nalika urang ngucapkeun la ilaha illallah dina akhir hayat. Matak doakeun apa doana teh ti payung teh? Sapa Bu? Allahumma ij'al khaira umuri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khairal ayyami yauma alqaka. Ya Allah, jadikeun umur abdi nu pangsaena teh umur abdi nu terakhir. Wa khairu amali khawatimahu, jadikeun amal abdi nu pangsaena teh amal anu penutup. Tadi antawis amal penutup teh punya eta ucapan la ilaha illallah. Sok matak menta ngadoa ka Allah. Apa doana teh? Can apal keneh? Teu wae lah. Ibu-ibu mah teu husnul khotimah gitu bae. Teu apal wae tuh. Teu apal-apal dunya meni saya ngapalkeun. Ari kahayang gede tapi ngapalkeun meni kedul itu. Da sabenerna mah lamun aya usaha ikhtiar nu maksimal mah bisa. Ya Allahumma ja'al khaira umuri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khairal ayyami. Teu apal keneh. Aduh, eta Bu PR lah mangga eta mah. Bisi aya nu peryogi san mana da etana cenah doana urang gampil. Asal aya nu peryogi kan gitu. Ulah tos dipasihan ka abdi teu apal keneh ulah. Gitu bunyi. Cekapnya cekap ya, jam 7:30 tak cekap. Apa terusan tuh? Apa terusan? Ada pertanyaan teh. Kumaha cenah lamun teu ngucapkeun la ilaha illallah dijamin asup neraka? Aja ada bisa gitu, terjadi jaminan oke, ya, terjadi jaminan oke. Naon sababna? Sabab sakaratul maut itu, eta teh Bu, waktu yang sangat singkat. Sabab teu mustahil ke Bu, aya jalma nu bener-bener taat ibadah ka Allah, kusabab kejadian nu teu disangka-sangka, boh tabrakan, boh naon, dalam waktu sekejap dia langsung meninggal. Sehingga misalkan tidak ada kesempatan untuk mengucapkan la cik kula mun ayeuna jalma katinggal bu teu pira katinggal teh kunaon misalkan ku batu ngaguruntuk cik kula mun jalma nu kitu nalika katinggal ku batu aya kasempatan di talkinan
kantosna kasempetan ngucapkeun la ilaha illallah juga tidak seluas orang-orang yang biasa, tapi teu bisa dipastikeun pinarakaeun. Deui kana amalna. Sok sanajan teu sempet ngucapkeun la ilaha illallah dina ucapanana, tapi dalam hatinya penuh dengan kalimah la ilaha illallah, insyaallah jalma anu ngucapkeun la ilaha illallah mah Bu ngan sakadar dijamin lebet ka surga, tapi teu dijamin kaluar atanapi salamet tina neraka. Saya deui Bu tinggal jalma nu ngucapkeun la ilaha illallah mah dijamin asup ka, tapi dijamin teu asup ka neraka. Tuh Bu, aya jaminan yen jalma nu ngucapkeun la ilaha illallah moal ka neraka? Teu aya. Tadi dia matak sing jeli nya. Jadi jalma anu ngucapkeun la ilaha illallah akhir hayatna aya jaminan pasti bakal asup ka surga, tapi teu aya jaminan salamet dina neraka. Berarti Bu, keur urang oge nalika bisa ngucapkeun kade jangan berpuas diri, jangan merasa tenang, justru jadi motivasi kumaha carana sangkan jaminan Nabi jalma nu ngucapkeun dina akhir hayatna la ilaha illallah bakal asup ka surga. Tah keur urang mah kudu jadi motivasi kumaha carana sangkan urang oge salamet tina seuneu neraka. Gitu buta. Tah jalma nu tadi ditaroskeun teu sempet ngucapkeun la ilaha illallah misalkan karena kejadian sakaratul maut yang sangat sekejap. Keur jalma nu kitu ge tidak dipastikan, Bu. Tidak dipastikan naon? Asup neraka. Sebab naon? Sebab aya jaminan dina hadis musane. Saur Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah. Sakabeh umat kaula pasti bakal asup ka surga. Illa man aba kajaba anu mungeun. Saur Nabi teh kajaba jalma nu mungeun. Nu mana jalma nu alim teh? Wa man ya'ba ya Rasulullah. Siapa yang tidak mau masuk ke surga wahai Rasulullah? Man ato'ani daholal jannah, sing saha jalma anu taat ka kaula bakal asup ka surga. Wa man asoni pakod aba, sing saha jalma nu maksiat ka kaula maka temen eta jalma tos nolak diasupkeun ka surga. Tubuh aya jaminan teh ditakdirkeun jalma ieu mah teu sempet ngucapkeun la ilaha illallah, tapi jalma eta salami hirupna taat ka Nabi, maka saur Nabi man ato'ani daholal jannah, sing saha jalma anu taat ka kaula maka pasti eta jalma asup ka surga. Pokona mah lamun teu sempat ngucapkeun la ilaha illallah tapi kahirupanana dihiasi dengan ketaatan kepada Nabi, ketaatan kepada Allah, maka eta oge bakal dipaparin jaminan asup ka surga. Itu buta. Kali boleh dibalikeun nya. Ucapkeun la ilaha illallah pasti ka surga. Teu ngucapkeun mah pasti taulah kitu da teu aya teu nabina eta mah. Nu aya mah ditakdirkeun teu ngucapkeun la ilaha illallah di akhir hayatna, nu penting eta jalma aya dina kaataatan salami hirupna aya jaminan ti Nabi man ato'ani daholal jannah. Itu buta cekap partos. Jadi Bu, keur jalma nu maut sakaratul maut ya, sesaat sebelum kematian akan diperlihatkan apa yang akan menjadi tempat duduknya nanti di akhirat. Ngan didinya mah tos sudah terlambat. Sudah terlambat untuk bertobat. Walau alam Bu. Seberapa lama? 1 menit, 2 menit, sejam, setengah jam walau alam.
ngan nu bakal kaalaman nu bakal ditempatan ku eta jalma engke di akhirat sesaat akan diperlihatkan oleh Allah. Oh, kumaha mun aya nu maot bari seuri senyum di surga? Nah, kade jadi tahayul urang teh. Maot lagi tepi ka senyum eta teh. Ieu mah mun disambutut jeung baur jeung naon aya teu bisa bu eta ya. Da eta mah perkara gaib yang tidak bisa diketahui oleh kita. Apa dina ayatna ke walau taro jeung lamun mah anjeun bisa ningali mata Allah sasauran siga kitu ke hartosna urang jalma nu hirup mah moal bisa ningali naon nu kajadian jeung kaalaman ku jalma anu sakaratul maut. Ngan saun Nabi, sesaat sebelum kematian apa yang akan menjadi tempatnya kelak di akhirat akan diperlihatkan. Nu tipayun ibu nu hoyong pangheulana ditempohkeun ku Allah ka ibu teh hoyong surga hoyong neraka. Hoyong naon Bu? Hoyong surga hoyong neraka. Alim surga alim. Ieu mah nu pangheulana ditempohkeun ku Allah teh hoyong surga hoyong neraka. Hoyong neraka sabab naon? Nya kira nama tubuh la yadkhulu ahadun aljannata illa uriya maq'adahu minan nar. Iji jalma moal asup ka surga iwaldi pasti bakal terlebih dahulu diperlihatkan kepadanya neraka. Tujuannya apa? Liyazdadu syukron, supaya orang semakin merasa bersyukur, berterima kasih nganuhunkeun gitu Bu. Sabab neraka nu ditempohkeun anu pinuh ku mangrupa-rupa adab jeung siksa teh teu jadi tempat keur diri. Sabalikna jalma anu pinarakaeun saur Nabi wala yadkhulu ahadun annar, hiji jalma moal asup ka neraka illa uriya maq'adahu minal jannah, iwati pasti bakal ditempohkeun ka eta jalma tempatna dina neraka. Ngan untungna teh cek Allah lain tempat anjeun. Bu, untungna teh nya jadi ke jalma nu ahli neraka mah nu panggeulana teh ditempohkeun naon? Sawarga. Ngan wayahna lain tempat anjeun eta mah. Ai kira ari Allah naon atuh ditempohkeun sagala punya. Liyakuna alaihi hasratan, supaya keadaan orang tersebut semakin merasa rugi, beuki ngarasa kaduhung. Ternyata surga nu ditempohkeun anu pinuh ku kanikmatan teh lain jadi tempat keur dirina, tapi nu jadi tempat mana? Jadi hoyong Bu ditempatkeun nu ditinggalkeun teh hoyong naon? Surga neraka. Neraka supaya tungtungna jadi pisur. Ulah neraka heula, ulah surga heula, berarti pina. Terus jadi panjang atuh. Sakitu lagunya, sakitu nu tiasa dikaji, dipelajari ku urang dina dangat nu ayeuna. Mudah-mudahan ieu sing janten ilmu, sing janten naonnya panduan kanggo urang, nalika urang naon kitu nyaksian aya jalma nu sakaratul maut, urang uninga naon nu kedah dilakukeun ku urang dumasar parentah ti Rasul, dumasar contoh ti Rasul. Sangkan naon wae nu dipidamel ku urang leres-leres kengeng balesan, kengeng pahala saperti nu dijanjikeun ku Allah sareng Rasulna. Sakitu nu kapiatur aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.